Para penonton yang telah memiliki karcis dipersilakan memasuki ruangan teater. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Doni Akbar Munir, Bupati Sumedang, mengucapkan selamat ulang tahun untuk Lingkung Seni Sinar Pusaka Jatinangor yang ke-18. Semoga sukses, kompak, dan solid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Saya Erwan Setiawan, Wakil Bupati Sumedang, mengucapkan selamat ulang tahun untuk Lingkung Seni Sinar Pusaka Jatinangor yang ke-18. Semoga semakin sukses, kompak, dan solid. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Hari Trisantosa, Kepala Dinas Pariwisata, Kebudayaan, Kepemudaan dan Olahraga, mengucapkan selamat ulang tahun buat Lingkung Seni Sinar Pusaka Jatinangor yang ke-18. Semoga semakin sukses, kompak, dan solid. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ibu Dewi Sundari, Wakil Ketua DPRD Provinsi Jawa Barat, mengucapkan selamat milangkala ke-18 Sanggar Seni Sinar Pusaka Jatinangor Kabupaten Sumedang. Semoga di usia 18 Sanggar Seni Sinar Pusaka mampu terus mengembangkan bagaimana seni budaya yang ada di Jatinangor makin terus berkembang, makin terus maju, dan tentunya menjadi kekayaan seni budaya yang harus terus dijaga. Seni budaya menunjukkan kepribadian bangsa, kepribadian budaya yang terus perlu dilestarikan. Sekali lagi, selamat ulang tahun yang ke-18. Semoga sukses, terus berkarya, terus berjaya untuk seni budaya di Jawa Barat, khususnya di Jatinangor. Selamat ulang tahun ke-18, sukses selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Simkuring atas nami Perkumpulan Komunitas Budaya Sukma Sejati Sumedang Barat bade ngawilujengkeun ka Lingkung Seni Reak Sinar Pusaka anu danget ayeuna kaping 8 Agustus 2020 milangkala anu ka-18. Mudah-mudahan Lingkung Seni Reak Sinar Pusaka langkung nanjeur, langkung sukses, langkung maju, langkung semangat, terus memulai budaya Sunda. Huruf Sunda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rizal Armada mengucapkan selamat ulang tahun untuk Sinar Pusaka Jatinangor. Makin sehat, makin sukses, makin berkah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring atas nami reng-rengan sapatapaan ngawilujengkeun wilujeng milangkala kanggo grup Sinar Pusaka Mekar Jalil Jatinangor. Mugia sing tambih majeng sareng utamina panceg dina ngamumule ngembangkeun seni budaya tradisi urang sadayana. Mugia kapayun Sinar Pusaka tiasa menginspirasi kanggo anu sanesna supados tetap panceg, tetap ngalestarikeun seni sareng budaya urang. Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring Agus Hitel Karanjer Musik di Bandung bade ngawilujengkeun ka seni reak Sinar Pusaka dina raraga milangkalana anu ka-18. Mugia langkung nanjeur, langkung sukses, tur seueur kreasina. Oge teu hilap kanggo sadayana seni reak nu aya di kota Sumedang, khususna di kota Bandung jeung sabudeureun, khususna Umumna kanggo seni reak nu aya di Jawa Barat sing langkung sukses, langkung nanjeur, langkung dikenal ku dunia. Hirup Sunda, hurip Sunda, hirup seni reak. Halo, saya Aaron Laki dari Hongaria. Boldog születésnapot szeretnék kívánni Sinar Pustaka Jatinangornak. Remélem, mindig boldog lesz, vidám és sikeres. Artinya, saya ingin mengucapkan selamat ulang tahun kepada Sinar Pustaka Jatinangor. Semoga selalu sehat dan sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sim kuring Titik Sandora. Reja ngawilujengkeun kanggo lingkung seni Sinar Pusaka Jatinangor anu ka 11 18. Tambahan we. Wilujeng milad anu ka 18. Sing sukses anjir, pokona raketkeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Abi Ade Batak mengucapkan selamat milangkala anu ka-18 lingkung seni Sinar Pusaka. Sukses terus, terus berkarya. Kade ulah hilapnya kasadayana wereng-rengan ku Sinar Pusaka. Wilujeng. Nuhun. Selamat ulang tahun kangge Sinar Pusaka anu ka-18. Mugia sing panjang punjung, barokah, langkung nanjeur, panjang umur. Insya Allah selalu diberikan kebarokahan sinareng kebagjaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, saya Emplay Utopia mengucapkan selamat ulang tahun buat Seni Reak Sinar Pusaka Jatinangor. Semoga makin sukses, jaya selalu, makin kompak, dan semakin melambungkan seni budaya daerah sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat ulang tahun kami Paguyuban Seni Reak. Pokoknya sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Unang Preman Pensiun mengucapkan selamat ulang tahun buat kesenian kuda lumping Sinar Pusaka Jatinangor yang ke-18. Semoga maju terus, kompak terus, jaya terus, dan pokoknya mah tetap bisa menjaga kesenian Jawa Barat. Sukses terus. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Preman Pensiun. Selamat ulang tahun buat kuda lumping Sinar Pusaka yang keberapa tahun? 18. 18 tahun. Mudah-mudahan sehat, sehat panjang umur, sing sukses selalu. Ya. Ya, kita kawit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Saya Mawar Preman Pensiun mau ngucapin selamat ulang tahun yang ke-18 buat lingkung seni Sinar Pusaka Jatinangor. Sing sarehat semuanya, sing arageng milik, dan semakin melestarikan kebudayaan nasional. Amin. Semangat buat lingkung seni Sinar Pusaka Jatinangor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Saya ucapkan wilujeng milad kangge Sanggar Seni Sinar Pusaka Jatinangor anu ke-18. Mugia tiasa ngawakilan Jawa Barat di seni dan budaya dan tiasa menciptakan bibit-bibit baru dan bibit-bibit unggul dalam berkesenian. Hatur nuhun, sukses selalu Sinar Pusaka. Sampurasun. Warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dik Dik Pensiun bade ngucapkeun milangkala anu ka-18 kanggo lingkung seni Sinar Pusaka Mekar Gali Jatinangor. Mudah-mudahan dina aya dina kawilujengan, pokona mah sing langkung nanjer, pokona mah sing sukses selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rita Tila mau mengucapkan selamat ulang tahun buat Sinar Pusaka Jatinangor. Semoga tetap solid, jaya, dan sukses selalu. Terima kasih. Nu Sakapeung rasa cinta urang luas yang harapan, sakapeung rasa cinta urang ingin yang harapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring Asmara Bina yang punya single hit Senahan ciptaan Pak Habib Lebe. Saya ngucapin selamat ulang tahun, happy anniversary buat Lingkung Seni Sinar Pusaka anu ka-18. Mudah-mudahan makin anjir, makin kompak, makin solid dan makin sauyunan pokoknya mah. Wilujeng milangkala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring Abil Jatnika ngawilujengkeun wilujeng milangkala, wilujeng tepang taun, wilujeng mendak taun kanggo grup Sinar Pusaka. Pamugi langkung sukses, terus kompak. Pokoknya doa nu pangsena diambil oke. Ha, wilujeng milangkala kangge ka reak Sinar Pusaka. Nah, sok sing majeng sing teras non jasa ngajaga non budaya budaya urang sararea nya. Sakitu wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Halo, assalamualaikum, saya Kang Sep. Wilujeng milad kanggo Sinar Pusaka Seni Budaya Sunda di Jatinangor nu ka-18. Mugia teras nanjeur seueur jobna sareng digampilkeun dina rezekina sareng kaberkahan ti Allah Subhanahu wa taala nya. Sarehat sadayana, wilujeng milad nu ka-18 di Kang Saep Preman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng milangkala anu ka-18 kanggo grup seni reak Sinar Pusaka. Dimangkunkun didoana sing langkung nanjeur, sing sehat, oke sing kompak selalu, sing kacapai cita-citana nya. Hatur nuhun pisan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng milangkala Sinar Pusaka Jatinangor anu ka-18, mudah-mudahan makin nanjer melesat kalak paul melestarikan budaya Sunda yang ada di Indonesia. Selamat dan semangat. Dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Nepangkeun simkuring Ajun sajang ngawilujengkeun kanggo dulur simkuring di lingkung seni Sinar Pusaka Jatinangor Jatinangor. Wilujeng tepang tahun HUT ulang tahun anu ka-18. Mugia nanjir setelasna sukses duduk raut sauyunannya sadayana. Sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, abdi Odeng Dekil bade ngucapkeun milangkala kanggo lingkung seni Sinar Pusaka Jatinangor anu ka-18. Mugia sing tetep nanjeur, tetep solid, pokokna mah sing sarehat kanggo sadayana. Amin. Bravo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Aibda Edi WP Propam Polsek Rancaikek mengucapkan selamat ulang tahun seni reak Sinar Pusaka Jatinangor Kabupaten Sumedang yang ke-18. Semoga semakin sukses dan jaya selalu. Kami jajaran kepolisian lalu lintas mengucapkan selamat ulang tahun seni reak Sinar Pusaka Jatinangor Sumedang yang ke-18. Semoga semakin sukses dan jaya selalu. Selamat ulang tahun.